dalam rangka mengkaji ilmu Allah Subhanahu wa taala. Sadaya urusan kurang ku Allah dipermudah, mudah-mudahan dipanjangkan umur, kalayan sehat walafiat, mudah-mudahan dikasih rezeki yang semahal berkah, mudah-mudahan keluarga orang saya dikabuli jawab doa-doa serkah yang amin ya rabbal alamin. Para jamaah sadayana, masih ayat dina pelajarannya eta tafsir dina surah Al-Mursalat keneh. Bismillahirrahmanirrahim. Wailu yawma idzil lil mukadzibin alam naj'alil ardha qibata ahya'a wa amwata wa ja'alna fiha rawasiya shamikhati wa asqaynakum ma'an furata. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wailu yawma idzil lil mukadzibin. Celaka pikeun jalma dina eta poe. Jalma model kumaha nya eta jalma ngadustakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ngadustakeun kana kudrah kemampuan kawasana Allah dina menjadikan makhluk-makhlukna. Kemudian mengembalikan makhluk-makhlukna seperti semula santos maut khususna ngaran manusia. Sebab kesalahan di golongan jalma anu meragukan bahwa setelah kematian itu ada kehidupan kembali. Mereka meragukan akan peristiwa bahwa Allah itu maha kuasa bisa mengembalikan seperti semula. Artosna lamun dadan tiamah ayana kerhirup keneh modelna seperti itu, nanti ketika dibangkitkan pun seperti itulah keadaanana. Allah kawasa, Allah mampu. Dari sesuatu yang tidak ada contohnya Allah kuasa, Allah bisa, Allah mampu. Apalagi dari sesuatu yang sudah ada, pasti Allah lebih kawasa dari itu. Alam naj'alil ardha kifata. Apakah aku tidak menjadikan bumi ini begitu menjadi tempat berkumpulna makhluk-makhluk anu hirup? Eta bumi dijadikan ku Allah panan sebagai tempat berkumpulna makhluk-makhluk nu hirup, terutama manusia. Di luhur bumi bikeun jalma anu hirupna, di jero bumi bikeun jalma anu tos mautna. Ahya wa amwata. Eta di luhur bumi dikumpulkan ku Allah khususna manusia nu hirup jeung nu maot. Ari nu hirup aya di luhurna, anu maot aya di handapna. Kunaon Allah eta menetapkan manusia tempat tinggalna eta lain di surga tapi di bumi? Padahal dijieuna ku Allah dia di jero surga. Dicopot tina taneuh-taneuh bumi eta isarah bahwa kemudian nanti nu ngaran jelema teh santos dijieun memang Nabi Adam rek diturunkeun ku Allah ka bumi. Sehingga karena berasal dari bumi, maka status fasilitas nu dikonsumsi atau Nabi nu dimakan eta ku manusia adalah dari hasil sesuatu nu tumbuh dina eta bumi. Makana dina saripati-saripati makanan eta kemudian menjadikanlah Allah Subhanahu wa taala air sperma sebagai alat perkembangan produksi manusia supaya terus bisa berkembang. Wa ja'alna fiha rawasiya syamikhati wa asqainakum ma'an furata. Jeung aku menjadikan di luhur bumi eta saur Allah gunung-gunung anu luhur, anu kokoh, anu kuat, anu galade. Eta Nabi Adam diturunkeun ka Allah pertama kalinya eta dina hiji riwayatnya eta di gunung Jabar, di gunung Saldib. Aya deui nyebut ke gunung Nuh. Tapi nu terkenal dina kitab karangan Imam Az-Zahabi mah nyaeta Saldib di India. Mungkin ayeuna eta ngaranna Himalaya. Gunung tertinggi waktu eta dari kecuali eta sehingga diturunkeun Nabi Adam di dinya. Kemudian Sayyidah Hawa
diturunkan ku Allah di daerah Jeddah. Eta encan aya ngaranan harita, tapi kemudian ku Allah teh dengan wasilah diturunkeun Nabi dinya daerah eta di ngaranan Jeddah. Ya eta nenek moyang. Dijadikan ku kami eta saurang Allah gunung-gunung sebagai penguat eta bumi anu menjulang tinggi kokoh kuat sehingga nungaran bumi tidak oyak. Henteu naon istilahna bisa anteng eta nungaran bumi teh santos nabi asek ku eta nungaran gunung. Wa asqainakum ma'an furata. Terus kami geng nurunkeun ka anjeun kabeh nya eta cai anu tawar sebagai fasilitas anu memang sangat paling dibutuhkeun ku jelema. Coba lamun ku Allah teu dijieun cai anu naon anu tawar, urang minum cai laut bae umpamana cai asin pan teu meunang. Nya teu meunang. Ari eta mah cai tawar pan beuh masyaallah. Luar biasa tanggaran mantas puasa atawa ketika halodo panjang kan urang teh minum eta puas minangkeun eta seger kana awak teh cai ku Allah teh di pasihan sakumaha tadi eta hujan sakitu aduhna alhamdulillah eta di pasihan ku Allah subhanahu wa taala cai yang memang Allah maha mengetahui an dibutuhkeun pulungaran jelema. Nah, di antara dina masalah cai ieu kan urang ieu mengenal bahwa nungaran naon jariah eta aya tilu sebab memang dina hadis diterangkeun eta tilu padahal aya tambahanana dina hadis sanes idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salatin, bahwa andai kata manusia sudah meninggal dunia anu bisa terus jariah mengalir eta pahalana nya eta hiji ilmu bermanfaat anak anu soleh ngadoakeun indung bapana anu katiluna sedekah jariah. Tapi sebetulnya ada 10 eta ngaran jariah teh termasuk anu nyieun susukan pengairan dijalankeun eta caina sehingga dipake ku sakabeh jalma anu memerlukeunna eta termasuk jariah nu teu eureun-eureun amalna. Kemudian menggali sumur dalam rangka kebutuhan masyarakat eta ge termasuk jariah. Atanapi anu ngaran komo istilahna aya kebutuhan, aya wakafna, aya naonna eta cai eta jariah anu terus-menerus mengalir. Termasuk anu ngaran jariah eta ngadamel hiji tempat paragi mengungsi jalma-jalma anu musafir. Ya jalma-jalma musafir umpamana ti jauh lamun sare jadi masjid ayeuna teh sok dikunci di mana-mana padahal giriran keur menta jang bara anu jang ngebangun mah pan di jalan pake sayur tapi giriran geus jadi masjidna dikuncian pan eta kurang ajar. Haram hukumna eta. Mentaan bae di jalan, kemudian disetopan, begitu tos jadi masjidna kemudian dikuncian. Nah, eta pan kumaha cara berpikirna? Eta di kota-kota kalawau. Padahal nu ngaran masjid Baitul Muslimin. Nu ngaran masjid eta tempat atanapi imah sakabeh muslim rek nuji Somalia na nurek boga manehna kabeh mah di eta. Nu masjid di ditu atuh boga urang kitu sarua bae. Baitul Muslimin. Tapi kunaon eta loba di kota-kota? Eta di koncian meureun hiji karena faktor sieun ladeumit. Tapi pan aya penjagana kitu. Talamun andai kata tos di koncian kitu maka kudu aya diayakeun tempat nungaran lil gharib lil musafir bisi aya nu jauh di mana datang tak bisa manehna eta istirahat dirinya kapeutingan nginep dirinya jeung saterusna eta jariah tadi teh seperti jariah kitu lain seperti jariah kedudukan
Kemudian termasuk jariah, oke. Wakaf, wakaf Quran. Pertama nungaran wakaf Quran, istilahnya isi naeta berupa Quran. Anu kedua berupa ajaran. Anu katilu mencetak kufat-kufat atanapi penghafal-penghafal Quran. Eta jariah terus. Jariah terus eta di antara. Kemudian pepelakan barang pelak eta jariah nu mengalir terus ka melakna. Tapi pepelakanna lain seperti kembang-kembangan. Contoh ya umpamana melak jeng-jeng. Tah eta jariah mengalir pahala. Melak tangkal kalapa, ya melak kalapa, melak peuteuy, melak kadu, tah nya eta jariah mengalir terus kana melak. Sebab mengadahana terkadang lain bobogana bae. Engke anu bobogana santos wafat anu melakna turun ke ka anakna. Santos aku anakna teh turun ka cincuna, turun deui ka terus eta. Kudu maling ka sejarah teh ta? Pelan. Urang melak bisa anu maling teh sejarah teh kudu maling. Paling paling atuh maling maling bae. Nah, anu melak teh asup kana jariah teh teh kudu paling teh. Isinya sering tuntut kayak gitu. Malakum jariah. Ikhlaskeun bae. Nyalam hayang paling hayang teu berat ikhlaskeun. Tapi tetap hukuman pikeun maling nama moal di bebaskeun. Hukum maling tetap maling, tapi kurang anu bogana lamun hayang tadi teh ringan di ditu teu nungguan manehna ieu proses di manehna. Tak kurang kurang mah itu sabodokeun gitu. Jadi eta barang kelak luar biasa sehingga sahabat Kanjeng Rasul andai kata kiamat eta dua poe deui maka perbanyak pepelakan. Coba sampai sangat penting nya eta mah. Yang melakukan tatangkalan anu tadi disebutkeun dari antara. Wailu yaumaitil lil mukadzibin. Jelaka dina poe di mana santos dibangkitkeun eta jalma teh pikeun jalma-jalma mendustakeun kana nikmat-nikmat Allah tadi. Nikmat dijieun bumi anu sakitu ngeunahna di tempatan kurang. Kemudian segala sesuatu na aya dina eta luhur bumi teh dijieun ku Allah gunung, dijieun segala macam eta nikmat-nikmat ti Allah anu luar biasa didustakeun maka cilaka ka dina eta poe. Intoliku ila ma kuntum bihi tukadzibun. Saur malaikat zamaniah kaeta jalma-jalma nu baheula hirup di dunia anu ngadustakeun kana nikmat-nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Geura maraneh mabur laleumpang dalaya kabeh ka tempat anu tos disiapkeun sebab maneh kabeh baheula ngadustakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala ngadustakeun kana nikmatna. Diusir ku Allah teh diusir ku malaikat di eta tempat artinya ka tempat anu tos disiapkeun siksaanna. Nah, diriwayatkeun bahwa matahari di alam mahsyar eta deukeutna aya nu nyarios 1 mil aya anu sababaraha deupah itu jarak nanti sirah jelema teh. Tapi andai kata pun satunya ayeuna lamun urang teh berada di Mekah di jam 12 nya eta panas luar biasa sehingga seperti nganon teh dina sirah teh lamun teu ditutupan seperti ngan polak panas atuh karasa kana kulit teh ulah di Mekah di Cilegon bae di Cilegon beurang sakitu panasna luar biasa komo deui eta matahari berada dalam posisi nu sakitu deukeutna ditambah ku jelema nu sakitu loba na kumpul kabeh dikumpulkeun ku Allah teh andai kata pun tidak ada siksaan Allah deui kecuali hanya dekatnya itu matahari kana puluh eta jelema maka sudah menjadi satu siksaan mah dahsyat.
andai kata teu aya disiksa. Komo ieu mah terus-terusan siksa teh santos dipelewat dinya. Tapi ulah khawatir pikeun golongan jalma aya anu engke meunang naungan ti Allah Subhanahu wa taala. Intaliku ila dhillin thalathi syu'ab. Intaliku ila dhillin thalathi syu'ab. Geura leumpang maneh kabeh kana naon eta nu ngaran lamun seuneuh teh aya ngagedul-gedul teh nya haseupna eta neraka jahanam. Di jelema anu ngadustakeun eta ku malaikat Zabania digiring kana tempat anu naon teh haseupna neraka jahanam teh bertingkat-tingkat. Jadi saking ieuna bertingkat-tingkat eta nu ngaran haseupna, haseupna bae ge artinya cukuplah ku hasup sasedotan ibarat rokok teh mah bisa maehan kabeh moal dinya. Komo eta dinya maratina neraka jahanam. La dhalili wa la yughni minallah. Teu aya nu bisa nahan tina panasna matahari. Kemudian teu aya nu bisa nolak tina samberan-samberan non mulat-mulatna eta seuneu neraka jahanam. Geus mah tina matahari panas kemudian disambar ku seuneu neraka jahanam. Teu aya nu bisa nahan, teu aya nu bisa nulungan dina pelebah eta. Inna atami bisyarori kal qasam. Eta si haseupna seuneu neraka jahanam anu bertingkat-tingkat teh sehingga digambarkeun seperti di luhur teh seperti naon naon konengna. Konengna itu seperti gambar onta-onta besar. Jadi lamun urang teh ieu sore ningali awan, awan teh sok bentuk-bentuk eta kitu. Nya doang kitulah saking ieu. Urang pak ulah istilahna aya dina jerona, eukeur aya di luarna bae ge eta tos tersiksa. Komo deui eta aya di jerona. Kana ujimalakum musaf. Seperti onta-onta anu koneng tina panas naseuneuh teh. Wailu yauma idzil mukadzibin. Cilaka dina eta poe pikeun jalma-jalma anu ngadustakeun kana eta perkara. Hadza yaumul la yantikun. Dina eta poe teu aya nu bisa ngomong, teu aya nu bisa berhujjah, lain berarti. Lain berarti manehna teh aya anu teu bisa ngomong eta karena memang teu boga alasan kitunya habis eta alasanna aya anu dikonci ieu mah memang alasan habis teu aya anu bisa beralasan sehingga teu aya anu mampu ngomong dina perbuatan eta sebab Allah Maha Kuninga dina catatan aya jeung saterusna. Wala yu'zanu lakum fayatadzirun. Jeung teu diizinan pikeun eta jalma-jalma ngadustakeun keur waktu di dunya na kemudian diputus silakan dinya maranehanna beralasan ka Allah. Lain berarti kupedah teu diizinan sehingga teu bisa beralasan, tapi memang habis teu aya nu bisa beralasan dinya. Dina pelebah eta caricing kabeh tarunduk kabeh tinggal nunggu keputusan ti Allah rek diasupkeun ka neraka jahanam belah mana. Nah, eta nu kurang kudu dipikiran teh. Wailu yauma idzil lil mukadzibin. Cilaka dina eta poe pikeun jalma-jalma nu ngadustakeun nu ngabohongkeun Allah, ngabohongkeun Rasulna, ngabohongkeun Al-Qur'an. Hadza yaumul fasl. Dina eta poe adalah hari di mana penghukuman ti Allah pikeun sakabeh jalma nu kalah. Artina jalma nu kalah eta nu tos balik berakal, rek lalakina, rek awewehna, rek kafirna, rek muslimna, nu ngaran jelema tos nu kalah sadayana rek dihukuman dina pelebah harita. Nah, lamun ngadusakeun urang maka tadi cilaka. Jama'nakum wal awwalin. Kami ngumpulkeun kana sakabeh eta jalma-jalma nu ngadustakeun jeung dikumpulkeun sakabeh umat anu terdahulu sampai kana umat anu terakhir.
dikumpulkan eta khusus aya pikeun jalma golongan jalma-jalma nu ngadustakeun teh ka Allah ka Rasulna jeung kana ajaranna. Fa in kana lakum kaidun faqidun, maka lamun maranehanna bisa artinya nyeun tipu daya silakan cepol. Rek ngarek ayasan dina pelepah harita silakan andai kata bisa ditantang kol, tapi teu aya nu bisa nyeun tipu daya dina waktu harita sebab sadayana tinggal nunggu saja keputusan. Wailu yauma idzil lil mukadzibin, maka cilaka cilaka pikeun jalma anu ngadustakeun dina poe. Sampai sabar kali 10 kali dina surat Al-Mursalat disebut wailu yauma idzil lil mukadzibin. Innal lil muttaqina fi dhilalin wa uyun. Orang biasa baca wa'uyun, tapi boleh dina qiraat dibaca innal lil muttaqina fi dhilalin wa'uyun. Pakai kas kasrah wa'uyun. Artinya pikeun sungguh pikeun jalma-jalma nu takwa ka Allah bakal meunang naungan ti Allah Subhanahu wa taala dengan wasilah tatangkalan anu rindang, anu bagus, anu istilahna bisa urang teh marasa nyaman aya di handapeunana. Wa uyunin jeung cai anu suci, cai anu bersih, cai anu bagus, anu mengalir, eta padahal masih di alam mahsyar. Jalma nu takwa mah bakal meunang naungan ti Allah tiasa di antarana 70 jalma teh anu disebutkeun di antarana eta 7 golongan teh masih seberat. Di antarana jalma anu rajin salat berjamaah, biasa rajin salat berjamaahna, kemudian pemuda ketika berhadapan jeung situasi antara maksiat antara henteu eta berhadapan duanana diharapkeun. Lamun artina manehna teh padahal eta ditawarkan sesuatu yang menggiurkan, dicopot apa ulah gitu lah ya. Eta andai kata ku urang teh diantar, maka selamatlah urang teh tina giuranana. Contoh, urang ieu henteu pati-pati disebut jelema bener, henteu pati-pati disebut jelema anu sukses kebenaranana. Sebab urang mungkin henteu berhadapan jeung situasi kondisi di mana urang teh tergoda. Tapi ketika berada dalam situasi tergoda, bisa baik pan urang tergoda. Contohna, ketika urang sorangan umpamana lalaki berhadapan jeung perempuan penggoda, kemudian tidak ada siapa-siapa, urang aman berada di dinya, manehna tos muka sagalana umpamana. Ketika itu tah di dinya bisa disebutkeun ieu jelema bener atang henteu. Lamun bisa ninggalkeun berarti bener. Tapi lamun teu bisa ninggalkeun sekalipun tadi teh cek urang ayeuna bener, bener ge keur teu berhadapan. Bukti napan ayeuna loba kasus di Gorontalo teh pan guru jeung muridna eta perzinahan terjadi. Kemudian kiai eta naon hubungan jeung sababaraha santrina jeung loba kasus-kasus masyaallah ieu fitnah nu luar biasa. Ya, bukti pan eta berarti yang bisa disebut benar. Contoh nak urang dina masalah keuangan, urang ieu amanah atawa pinter, moal bisa disebutkeun urang ieu jelema amanah ketika urang eta teu berhadapan jeung godaan. Contoh andai kata urang ieu benar-benar nyekel duit umum umpama, batur teu aya nu nyahkeun kana hitunganana. Nah, ketika urang teh anu nyekelna, nah ketika eta kurang bisa disebut amanah atawa henteu, andai kata kurang bisa ngajaga henteu sama sekali sapeser pun kurang diomean, maka eta disebut benar kurang teh amanah. Tapi kan henteu urang, kurang encan bisa disebut kumaha sebab encan bisa berhadapan jeung situasi gogodan teh. Wa pawaqiha mimma yastahun,
dina eta tatangkalan teh aya buah-buahan nu dipikahayaan. Tapi eta buah-buahan sementara dirinya di alam asal. Lain tatangkalan surga, lain buah-buahan surga. Tapi tatangkalan jeung buah-buahan sementara di alam mahsyar. Engke teu aya. Kitu. Sebab engke ka surga deui kulah diputuskeunana. Dengan berbagai macam kadaharan. Setiap kali kurang hayang karena buahna, buah naon bae artinya kurang hayang, maka seketika langsung hadir ayat etan ngaran buah teh. Kulu washrabu hani'a saur Allah kalewat malaikat-malaikat na bejakeun eta ka golongan jalma nu takwa hamba-hambaku nyaeta dahar tina eta buah-buahan inum eta caina dengan tenang dengan nikmat dimakum tuntak malun sebab marana pagelar di dunia sudah berbuat sudah beramal sudah mau ibadah kepada Subhanahu wa taala sesuai saran perbuatanana. Jadi nilai naik beda-beda tingkatanana sesuai dengan amal perbuatanana ke dunia. Inna kadzalika najzil muhsinin. Sanyana kami ngabales ka jalma anu berbuat baik. Ngabales. Jadi dina masalah kadaharan, nya dina masalah kadaharan eta dina bulan Mulud khususna eta kunaon eta aya tradisi hancengan. Ada tradisi kadaharan sabenerna mah eta luar biasa ngan meureun urang teh ngan saukur nyaho hancengan teh ti mimiti urang hirup teh nya nyaho judulna dina naon kumaha-kumahana. Nah dina pelebah eta sabenerna mah luar biasa simkuring teh disampaikeun di dieu. Nah dicatet lah bisi poho. Sawa Imam Fakhruddin Ar-Raji, ma min syakhsin qara'al maulid ar-rasul ala milkin au burrin au syai'in akhar minal ma'kulat illa dhahara fihi al-barakah. Daya hiji jalma anu macakeun kana maulidna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibacakeun kumpamana kana gula, dibacakeun kana uyah, dibacakeun kana perkara naon bae barang naon, kadaharan naon bae. Lalu urang mah hancengan geuna. Tidak ada haran-kadaharan kecuali bakal jelas bakal menangkan eta jalma keberkahan. Bakal menangkan keberkahan. Wa fi kulli syai'in wa sholat ilaihi min dzalikal makul. Kemudian seluruh anu kurang dikonsumsi bersentuhan jeung badan kurang di dahar teh kurang teh kemudian jadi getih jadi tenaga. Nah, eta kumaha fa innahu la yastaghfiru hatta yastaghfirullah. Maka anu dikonsumsi kurang lewat kadaharan dibacakeun maulid nabi eta tetenang manehna tah kadaharan teh anu tos aya dina awak urang anu tos jadi getih umpamana sehingga manehna mamintakeun hampura ka Allah Subhanahu wa taala pikeun ngadaharna. Nah makana ayahan cengang itu saking penting-penting teh. Saudara-saudaranya dahar eta ulah teu didahar. Eta Kanjeng Rasul kasinggung. Kasinggung teu daek ngadahar kana kadaharan terus dibacakeun Maulid Nabi. Ya innal farah bi sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maktubun bi amrin syar'iyyin. Parentah Allah, parentah Al-Qur'an eta nu ngaran bunga bahagia dengan apa yang ada ketika ngayakeun maulid kurang didahar dalam rangka tadi teh kitulah kurang menghormat mengagung Rasulullah maka luar biasa kedudukanna tapi lam taro farohan abadian moal meunangkeun kebahagiaan abadi manakala kurang teu daek menghormati dina pelebah eta bahaya teu daek kadahar bahaya. Jadi dah minimal anu dina piring sampai siap tentunya. Dina piring sampai disiap ke kadaharan. Ngan bagusnya karena di keterangan eta kabeh ngeunakeun man qoroa atau ma min syaksin. Artinya santos dibacakeun. Eta bagusna. Jadi encan dibacakeun mah tadi teh encan kumaha?
Tapi lamun terus dibacakan murid Nabi eta mah rek barjadina, rek dibakna, rek burdahna, kan dibaca ku urang teh eta luar biasa. Tahun kamari eta alhamdulillah panjang muliding ta eta. Termasuk eta dalam rangka seperti itu keberkahan di Allah. Kemudian lainan saukur kadaharan. Wa in qara'a wa in quri'a maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ma'in. Eta nu ngaran maulid Nabi dibacakeun, eta mah rek barjanjina, rek dibaca, rek burdahna atawa naon bae. Kana cai diayakeun pancai teh minuman-minuman buka lamun aya aqua teh mah buka ketika eta dibacakeun barjanji. Umpama walamma tamma min hamdihi. Nah, eta kurang mulai dirinya lamun teu maca lamun. Paman syaribat dari kalmah, kemudian beres ke orang teh acara. Nah, sasa jaman minum kana eta cai dakhala qalbu alfanurin wa rahmah, maka asup Allah bakal diasupkeun 1000 cahaya jeung kasih sayang Allah nu bakal dibikeun akan jaga jaga. Dibikeun ku Allah teh kudu hadir. Nah, eta luar biasa. Ya terusnya jadi semangat berbarang harganya ngaran ade mulu mulu dan jadi mulu dan eta teu sah manakala teu aya kadaharan aya teu kadaharan mulu dan ya. Eta marek saya dua detik itulah. Bahkan wala yamutu zalikal qalb yauma tamutul qulub. Eta ke di alam mahsyar, ya di alam mahsyar hubungan anak. Ketika seluruh hati manusia paeh, pareung, teu aya sinar, gelap. Nah, jalma anu ngayakeun muludan kemudian manehna nginum tina cai nu dibacakeun maulidna, maka maneh ngamual pae bercahaya teh. Hah, bercahaya teh. Lamun hate bercahaya, lamun hate inuh ku ribuan rahmat Allah, maka otomatis jadi leungeunna moal kasentuh kuna puseuna. Kemudian buukna moal kasentuh puseuna. Sukuna moal kasentuh puseuna. Sebab tadi teh aya cahaya. Moal ge ngadeukeut eta nu ngaran seuneu, manakala cahaya aya di dirinya. Mama, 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 mama,